kaeling rumingkang di bumi alam namun kasasalam teh nafsu nu mata kaduhu badan anu katon Tuhan. Sebagian tina unsur kamakrifatan ka Gusti Allah Subhanahu wa taala di antarana nyaeta musyahadah. Al musyahadah eta mangrupakeun sebagian tina warid. Ari warid teh nyaeta buahna tina wirid. Ari wirid mah muncul istilah mah nyaeta suatu amalan, boh salat, boh puasa, boh zikir, boh deres Quran anu dipigawe secara berulang-ulang dina waktu anu tertentu. Itu kaasup mujahadah atau riadoh anu dipigawe secara terus menerus, secara mudawamah, secara istiqomah, eta oge bisa disebut wirid. Buana tina wirid disebut warid. Tak sebagian tina warid teh contona nyaeta saperti muraqabah jeung musyahadah. Ari muraqabah mah cahaya anu surup kana rasa, saingga ku ayana eta cahaya rasa orang teh jadi peka. Di antara kapekaanana nyaeta karasa kalawan nyata yang gerak-gerik orang teh boh nu dohir boh nu batin teu tina pangawasanana Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi ari geus nepi kana muraqabah mah karasa rek iraha wae, rek di mana wae, rek keur kumaha wae, karasa yang ieu diri teh aya dina pangawasanana Gusti Allah. Ta eta muraqabah ngaranna. Sedengkeun ari musyahadah nyaeta nyaksi ka Gusti Allah dina tiap sesuatu. Ayeuna mun dina urusan musyahadah di antara perkara anu nutup atawa anu jadi panghalang ka diri orang masing-masing sehingga orang teu bisa musyahadah ka Gusti Allah dina tiap-tiap sesuatu anu pokokna nu ngahalanganana nyaeta basyariah. Nyaeta basyariah anu bertentangan jeung ubudiyah. Ari basyariah nyaeta sifat kaumuman manusia. Contohna saperti bahimiyah, sabuiyah, syaitoniyah, robbaniyah. Ari bahimiyah nyaeta sifat binatang jinak. Contohna saperti syahwat perut, urusan anak kana dahar jeung kana minum. Contohna deui syahwat kemaluan, urusan anak kana bobogohan, kana perkawinan, kana perempuan. Ari sabuiyah nyaeta sifat binatang buas. Contohna saperti algodog, pemarah, gede ambek, eta kasub sabuiyah. Ari syaitoniyah nyaeta sifat kesetanan. Contohna saperti al-hasad, nyaeta iri dengki kepada manusia. Sedangkan ari robbaniyah nyaeta sifat kapangeranan. Contohna saperti al-isti'la, nyaeta ngarasa ngabogaan kakawasaan atawa hayang nguasai ka manusia. Contohna deui hubosana, nyaeta ngarasa
hak untuk dipuji, untuk diagung-agungkan ku manusia. Eta sifat robaniyah anu bertentangan jeung ubudiyah. Sedengkeun ari ubudiyah nyaeta sifat kahambaan. Ari sifat kahambaan anu pertama jeung anu utama nyaeta taat ka Gusti Allah. Jadi basariah anu bertentangan jeung ubudiyah etalah diantara perkara anu jadi penghalang tina musyahadah. Teu bisa musyahadah ka Gusti Allah dina tiap-tiap sesuatu teh diantarana kahalangan ku basariah. Itu mata konsep pelajaran Tuan Si Ahmad bin Athaillah karamallahu ukhruj min awsabi basariyati an kullu wasbin munakibin li ubudiyati litakuna linida'il haqqi mujiba wa min hadratihi qariba. Kaluarlah anjeun tina basariyah anjeun nyaeta tina pirang-pirang sifat umum kemanusiaan anu bertentangan jeung ubudiyah, supaya anjeun bisa mohonan, supaya anjeun bisa nyimponan kana panggilan-panggilan pangeran, jeung supaya anjeun bisa deukeut ka hadiratna pangeran. Jadi ari amalan anu leuwih utama keur urang sarorea salaku jama-jama anu keur pada berjuang ngadeukeutkeun diri kana kahususan rahmatna Gusti Allah nyaeta amalan-amalan anu bisa ngaleungitkeun aib-aib diri, diantarana bahimnya, sabuiyah, syaitoniyah, robaniyah anu bertentangan jeung ubudiyah. Lain amalan-amalan anu jurusanana kana kasaktian atawa kana kabeungharan atawa kana kapangkatan, kana kawibawaan jeung sajabana. Taeta matudun heula ulah waga dipigawe eta amalan-amalan anu jurusanana kadinya salila dina diri anjeun aya keneh basariyah anu bertentangan jeung ubudiyah. Gitu. Artina masih kene aya sifat-sifat tercela anu ngancik, anu ngalimpugan hate urang masing-masing. Sabab mun digawe amalan-amalan saperti kitu dina kaayaan hati anu masih kene diancikan ku sifat-sifat tercela, kadituna teh bakal jadi aib. Ari aib teh muncul dina istilah agama mah disebut istijrod. Ari istijrod teh panyungkun. Ari panyungkun teh mun dicontohkeun ku syariat mah contona saperti lauk emas. Misalkeun eta lauk emas teh syahwatna atawa karesepna teh kana keju. Dicemplungkeun eta keju teh ke ujang ka balong, pan langsung disantok lauk emas teh dicemplonan ku karesepna ngan hanjakal. Naon hanjakalna? Nyaeta hanjakal di jero kejuna aya usupan. Usupna teh nyangket dina ti korona. Pan ari geus nyangket dina ti korona mah ku ujang teh eta lauk emas teh diulunkeun, dipermainkeun heueuh. Mos-mos ditarik, mos-mos diulur, ditarik deui, diulur deui. Kumaha akhirna? Akhirna teh dihanjatkeun ka darat. Geus aya di darat tuluy digeprek huluna, tuluy disisit-sisitna,
tuluy bedel-bedelna dina kaayaan eueuh sisitan jeung eueuh pujitan tuluy diuyahan. Kumaha karasana diuyahan dina kaayaan anu saperti kitu? Pasti bakal kacida perihna. Tadina kaayaan nahan anu kacida perihna tuluy diduruk dina luhur areng anu bangbaraan. Pa istijrot teh ibarat kitu jang tungtungna teh ciaka. Ayeuna balik deui kan tadi. Jadi ari musyahadah teh eta mangrupakeun sabagean tina kahususan rahmatna Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nyata anu dipaparinkeun di antarana ka jama-jama anu bermujahadah. Tah ayeuna lamun urang naik menuju kana kahususan rahmatna Gusti Allah Subhanahu wa taala dibutuhkeun perjalanan. Ari ngaran-ngaran perjalanan mun hayang tereh dibutuhkeun kendaraan. Aya teu kendaraanana. Naon kendaraanana? Kendaraanana teh nyaeta tawajuh. Ari nu dimaksud tawajuh dina konteks perjalanan menuju musyahadah nyaeta patepungna atawa ngahijina dua kataatan. Nyaeta kataatan dohir ngahiji jeung kataatan batin dina suatu amaliyah atawa dina mujahadah. At-ta'atullahi ratulatu jidu syaira ilallah illa bitirori ta'atil batinatil asyarah. Ari taatna ujang ka Gusti Allah ku kataatan anu dohir moal bakal mempercepat kana perjalanan ujang menuju musyahadah ka Gusti Allah. Kecuali eta kataatan ujang anu dohir teh dibarengan ku 10 kataatan batin. Jadi sifat ubudiyah anu utama teh taat. Tapi eta taat teh moal jadi tawajuh, moal jadi kendaraan anu mempercepat perjalanan ujang menuju musyahadah. Mun taatna ngan sabatas dohirna wungkul. Ari taat anu jadi tawajuh mah nyaeta satiap hiji taat dohir kudu dibarengan ku 10 taat batin. Ari taat dohir contohna saperti salat eta taat dohir, saperti dzikir eta taat dohir, saperti ngadaros Quran, saperti ngaji kawas kieu eta taat dohir, saperti sedekah eta taat dohir jeung saterusna. Hatina setiap hiji salat, setiap hiji dzikir, setiap hiji sholawat, setiap hiji ngaji, setiap hiji sedekah kudu dibarengan ku 10 taat batin. Kakara eta amal-amal taat dohir teh bakal jadi tawajuh, eta bakal jadi kendaraan anu mempercepat perjalanan ujang menuju kahususan rahmatna Gusti Allah. Naon wae anu kudu barengan kana setiap hiji taat dohir. Kahiji al-iman. Setiap amal kudu dilakukan atas dasar iman, nyaeta iman ka Gusti Allah. Amal nu dipigawe nu lain atas dasar iman ka Gusti Allah teu jadi amal ibadah. Sabab nu kafir nu fasik jeung nu munafik ge osok mari gawe amal habe.
Kafir aya nu sok ngoresan tunang ka anak yatim, ka fakir miskin, ka korban bencana jeung sajabana, tapi beriman ka Gusti Allah. Ya kitu deui nu pasek. Apa pasek? Pasek teh ngaku iman tapi ingkar. Ngaku nama iman tapi nu dipigawe nama lain kataatan tapi kabair. Ari kabair teh dosa gede. Jadi hobina lain kana kataatan tapi kana kabair, kana dosa gede. Komo kana dosa leutik mah asa geus jadi lalap, mun ibarat dina dahar mah asa geus jadi sambal, geus teu dianggap dosa deui. Pun kitu deui nu munafik ngan saukur sabatas lip sarpis, manis di bibir hungkul, kanyataan mah nyarita loba bohongna, loba jalir janjina jeung osok khianat kana kapercayaan ti batur. Eta mata kudu dibarengan ku iman. Kadua al-ikhlas, nyaeta kudu dibarengan ku ikhlas karena Allah. Sebagian tina unsur kaikhlasan dina ibadah diantarana nyaeta imbiad. Ari imbiad teh hartina doronganana atawa motivasina nyaeta dina raraga menjunjung tinggi parentah-parentahna Gusti Allah. Nu kakieu as-sabru, dina migawe amal ibadah kudu dibarengan ku kasabaran. Di antara wujud kasabaran dina ibadah nyaeta at-ta'anni, hartina lalaonan, teu gurung gusuh. Jama-jama anu dina migawe ibadahna nu teu dibarengan ku kasabaran mah sok gurung gusuh, sok hayang tereh anggeus. Contohna mun maca subhanallah, sabab hayang tereh anggeus nu kuduna dibaca subhanallah kadon dibaca banallah, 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 banallah. Padahal subhanallah nah jadi banallah, atawa ia latif jadi garpit, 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 garpit. Tari masih kene dina burir mas sabar, tong buru-buru jeung udah galana tong kana hitunganana. Memang mengudah kana hitunganana mah tereng eta teh subhanallah 30 kali bisa anggeus dina tempo samening. Tapi Allah karasana, tapi kurang paedahna. Padahal eta teh subhanallah teh tasbihna para malaikat anu nanggung aras. Malaikat mah maca eta aras anu tadina karasa kacida beratna teh jadi karasa hampang. Artina dina eta kalimat teh aya rusia diantarana nyaeta nu berat bakal dihampangkeun. Urang mah maca tasbih mah maca umat poho, tapi hirup teu karasa hampang, ngan berat jeung berat we karasana teh. Taboa urang teh can sabar dina macana. Sabab macana lain subhanallah tapi banallah. Kalem we atuh maca teh was jadi udag-udag anjing gelo. Subhanallah tahi matan cekun kana hate sing nepi karasa rasana subhanallah teh kumaha itu kalem. Jadi kudu dibarengan ku kasabaran. Luka opat hudurul qalbi nyaeta kudu dibarengan ku kehadiran hate. Jadi kudu dihadiran ku hate.
jalma-jalma anu bari gawe amalia riado tapi dina migawena hatena teu hadir. Contohna hatena teu hadir teh misalna awakna mah keur sujud atawa awakna mah keur ruku atawa bilirna mah keur zikir keur babacaan tapi hatena mah kumalayang. Ayamu kumalayang kana kasiun, kumalayang kana kahayang, kumalayang kana hayalan, kumalayang kana kasusah kabingung, kana dagangan, kana pagawean jeung sajabana. Namun kitu teh hartina teu dihadiran ku hate. Mun teu hadir hatena kadituna teh eta amaliah teh qalil jadwal. Hartina dikirna mah loba, salatna mah pohara, tapi saeutik manfaatna. Itu mun karasa saeutik manfaatna eta nandakeun hatena galibeur. Nu kalima at-ta'dim nyaeta kudu dibarengan ku pangagungan ka Gusti Allah. Ujang maca tasbih, maca tahmid, maca tahlil, maca Quran, terus salat, sedekah jeung sajabana teh eta teh sabagian tina wujud pengagungan ujang ka Gusti Allah. Talolobana mah eta perkara-perkara amalia ibadah teh teu jadi wujud pengagungan ka Gusti Allah, tapi kadang jadi wujud pengagungan ka hawa nafsu sabab berangkatna mimitina tina kahayang. Ari kahayang teh bijilna tina hawa anu eta kahayang teh sifatna makhlukiah. Contohna hayang sakti, hayang menang karomah, hayang jadi wali jeung sajabana. Eta teh nu dipikahayang teh kabeh ge makhluk, nu mikahayangna oge makhluk. Jadi nu mikahayangna makhluk, nu dipikahayangna makhluk. Jadi tungtungna makhluk ngagungkeun makhluk, kuduna makhluk ngagungkeun holik kitu. Lamun kitu kanyataanna eta teh eueuh takdiman ka Gusti Allah. Eta teh batal lamun ngomong kitu teh. Nu kagenep al-halawah nyaeta kudu dibarengan ku rasa jeung perasaan. Hartina kudu karasa amisna, kudu karasa nyeunahna eta ibadah nu dipigawe teh jang ulah ngan saukur formalitas jeung seremonial wungkul. Cek sauran sabagian ti ulama teh mah idza aradallah ayyusila abdahu ilaihi man ilaihi halawatal amal. Upami Gusti Allah bade ngalebetkeun hiji hamba ka hadirat anjeunna, mangka Gusti Allah langkung ti payunna paringkeun ka eta jalma halawatul amal nyaeta manisna amal. Jadi ari amalia nu teu dibarengan ku al-halawah cirina karasana teh hampa, karasana teh hambar, teu karasa manis, teu karasa nikmat. Kadituna teh cepat bosan, membosankan. Nu katujuh nyaeta kudu dibarengan ku kasieun. Nyaeta sieun teu cumpan kana standar kelayakan anu dituntut ku aturan jeung ku katentuan hukum Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sieun teu kaasup kana kategori pangabdian. Namun dibarengan ku kasieun samuda kitu, mangka urang kadituna bakal leuwih soson-soson dina migawena, bakal muncul motivasi anu kuat untuk melakukan eta amaliyah dengan penuh dedikasi, dengan penuh totalitas, dengan kemampuan terbaik yang mampu kita lakukan secara maksimal.
jadi asal migawe dina migawe nage urang bakal sasong-sasong jeung bakal bebeakan sakabeh potensi sakabeh waragat anu ngadukung kana alusna eta amal ku urang dikerahkeun ku urang dipusurkeun ka dinya. Jadi artina ibadahna bakal jadi ibadah anu berkualitas. Luka dalapannya eta roja kudu dibarengan ku pangharapan anu kuat anu positif ke Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ka Gusti Allah mah urang kudu gede harapan, urang kudu optimis yen sadaya jerih payah urang sadaya perjuangan urang teh dikabul ku Gusti Allah dicatat sebagai pengabdian ka anjeunna. Ulah pesimis. Muka salapan zikru minallahi ta'ala nyata kudu dibarengan ku eling kalawan sadar kana nikmat karunia Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Sakabeh amalia nu dipigawe ku urang masing-masing boh salatna boh ngajina boh zikirna boh sedekahna jeung sajabana sing ingat eta sadayana mangrupakeun nikmat karunia anu nyata di Gusti Allah Subhanahu wa taala ka diri urang masing-masing salaku hambana anu iman. Amat ulah aya pangakuan, ulah di aku nu ujang, ulah di aku menang ujang, jeung ulah aya ujub, ulah aya takabur. Muka 10 asyukrulillah nyata kudu dibarengan ku rasa syukur ka Gusti Allah. Tajikrulina jeung asyukru eta teh satu kesatuan lir ibarat dua sisi mata uang. Sabab orang sadar yang sakabeh kataatan nu dohir jeung nu batin ti awal dugi ka akhir eta teh mangrupakeun karunia ti Gusti Allah mangka dina migawe na kudu dibarengan ku rasa syukur ka Gusti Allah dibarengan ku hate anu beunah. Artina pigawe eta sakabe amalia taqarrub sakabe amalia mujahadah sakabe amalia ibadah kalawan hate anu bunga dengan hati yang gembira. Bungah bisa ruku, bungah bisa sujud, bungah bisa deres Quran, bungah bisa zikir, bungah bisa maca sholawat, bungah bisa sedekah jeung saterusna.